Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu, berkah, salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis 2. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi, ulah ka mana-mana, tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sateuacanna dilajeng, kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kengeng notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan, mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, nu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana, bari ngajahitnya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngupingkeun dongeng gitu. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya. Atau mugia wasilah palawargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui. Amin. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor, mangga kaparuyun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Satutas rengse barang daharna, Ratu Arum asup ka kamarna teu ngareret ka Ambu Esin anu baketut kawas tutut. Samangsa Ratu Arum asup ka kamarna, Ambu Esin culang cileung kawas heulang sieun kasoro hakaneun. Ancak pipiti anu salakina dihilikeun ku Ambu Esin. Dekul Ambu Esin ngahanca ancak anu dieusi lauk jeung daging. Daharna segutna keranan, kawas kokoro manggih mulut. Teu ku hanteu lantaran daharna rusuh meureunnan nya. Da alas salakina. Cucuk lauk meleg dina tikorona. Ambu Esin gentak nginum, tapi geus beak 3 gelas cucuk lauk anger ngageregel dina genggerongna. Ambu Esin ngepeul sangu sagede peureub, teu sirikna disamualkeun kana bahamna. Najan geus beak 4 kepeulan tapi cucuk anger meleg keneh. Ambu Esin burial buncelik nahan kanyeri dina jero tikorona. Antukna mah Ambu Esin ngagerewek nyalukan Ratu Arum. Panon Ambu Esin juu ku cimata nahan kanyeri. Nyai, nyai, tulungan ambu, cek Ambu Esin mimiti tagiwur. Ngadenge Ambu Esin nyalukan bari menta tulung teh, Ratu Arum geuwat norojol ti jero. Kunaon ambu? Cek Ratu Arum ngerasa reuwas ningali Ambu Esin burial buncelik. Ambu kapeureuyan, temal Ambu Esin renghap ranyu. Leungeun Ratu Arum gentak ngusapan beuheung Ambu Esin. Ku pangawasana Ratu Arum, cucuk ngadadak leungit tina tikoro Ambu Esin. Ambu Esin ngalempreh asa reuwas kareureuhnakeun. Ambu mah sok bedegong saur abdi tadi ge teu kengeng nuang lauk margi cucukna rarungseb. Okna Ratu Arum geugeuy ka Ambu Esin. Ieu nyai, laukna luncat kana alas ambu. Temal Ambu Esin beungeutna nyeak beureum ka isinan. Pacarkeun laukna luncat. Ratu Arum teu nembalan ukur nyerengeh seuri terus ngaleos deui ka kamarna. Di kamarna Ratu Arum muka surat ti Raden Inggi terus bae dibaca surat teh imeut pisan. Eusi surat unina kieu. Kahatur nu geulis Nyi Mimi. Salam baktos sakumaha paniatan waktos harita kedal 4 dinten ti wangkit ieu serat didamel. Engkang bade ngersakeun ngabujengan ka bumi Nyai. Mugi aya waktos kanggo urang tepang sok sanaos paripaosna mung sajorela. Engkang teu boleh didodoho ku kasono, dikungkung ku rasa kamelang. Engkang kapahung lelemutan katalimbang mamaras rasa ku salira Nyai. Bongan lindat soca Nyai matak dibelat, imut nu geulis kareueut matak ngirut, matak owah mun seuk teu laksana kapidurian, matak edan pami bolai ngahiji sareng nu lenjang. Daun mala di luhur kandang, daun saga dina ayakan. Najan raga ayeuna paanggang, mugi jaga cing tinekanan. Nu ngantos waleran inggi harjana. Ratu Arum bulak-balik macaan surat ti Raden Inggi. Najan hantem di ilo oge, Ratu Arum teu ngartieun kana maksud Raden Inggi. Sabab Ratu Arum moal surti, moal apal kana rasa katresna. Inyana can pernah ngarasa kataji ku lalaki. Najan Ratu Arum jin nu kawentar miboga kasakten luhung, tapi keukeuh eleh jajaten ku manusa mah. Lain eleh samangsa bitotama sumawona palastra ku pangawasa, tapi eleh kusir sajati nu ayana ukur di manusa. Sabab mulyana manusa lain ku jirim raga badagna. Margi sadayana makhluk diciptakeun ku Allah dina wujud nu pangsaena. Mulyana manusa ku kajembaran akalna. Pikir manunggaling rasa, sakehing rasa gumulung dina apalna nu sampurna. Nu antukna mah Ratu Arum ku pangawasana malesan surat ti Raden Inggi. Surat balesan ti Ratu Arum unina kieu. Salam baktos oge, saratos katampi ti Nyi Iting. Kitu deui ancakna sami tos katampi. Ancak ku abdi dua, ku Nyi Iting hiji teras ku si Abah sareng ambu hiji sewa. Upami ka dieu wayahna nyanak ancakna 10, mung laukna kedah nu ararageung. Margi si ambu kabeureuyan dugi ka ohek-ohekan, dugi ka burial buncelik. Daging muningna liat keneh. Hawatos ka si Abah, waosna tos ompong sawareh sareng karehol. Daging muningna kedah lami dikulupna ngarahipu. Abdi ge sami sok didodoho ku si Caci. Nanaroskeun rak suka. Teu sirikna unggal usik capetang hoyong gerak gentos acukna. Upami engkang kaedanan, kedah enggal tatamba ka Nini Rakel. Kitu pisan anu kaalaman ku si Caci. Kaedanan ku pamaget margi diwerjit pangirut. Berkah ayeuna tos walagri kawas bihari. Perkawis daun mala mah kirang kalandep kumargi kesed. Bami ayah mah lalap rumah sapertos bagelis, sintrong, jombang atanapi pucuk leunca hayam. Mangga bae canak ka dieu. Abdi tos lami nguneur ka kebon. Mung sakitu ti abdi nu ngantosan Nyi Mimi ku Ni Esin. Surat gancang ditilepan ku Ratu Arum, ari kertas jeung amplopna mah angger keneh anu ti Raden Inggi, ngan eusina dirobah ku Ratu Arum. Ku pangawasana Ratu Arum, surat geus ngaleungit ti dinya dikirim ka bumi Juragan Danu. Lain teu hayang langsung dikirim ka bumi Raden Inggi nu aya di Kademangan Cihoe. Tapi bisi jadi matak nyurigakeun. Lamun dikirim ka bumi Juragan Danu mah aya selang waktu teu langsung katarima ku jinisna. Dina wanci tunggang gunung, Ratu Arum dibarengan ku Nyi Iting keur aya di imah Jang Sugih, Jang Ahmad jeung nu sejenna sarua geus araya di dinya. Sanggeus karumpul sarerea mah pok bae Jang Sugih kedaling lisan. Kuring teh ngahaja nitah ka sararea kumpul di dieu heuh sabab aya perkara anu kacida pentingna nu rek ditepikeun. Nyata perkara lingkung seni ronggeng mapag balebat anu diangkir ku Bupati Raden Teja Kusuma anu inyana jeneng bupati di Pasir Panjang. Kuring meunang beja ti Juragan Danu. Ku pentingna ieu pangangkir aya dua kademangan anu diundur waktu pintonanana. Heuh berkah aranjeunna ngartos sareng tumampi kana putusan. Raden Teja Kusuma kaleresan bade nikahkeun putrana nyaeta Ndendra Sulastri ka Raden Kosasih putrana Raden Taji Malela nu jeneng bupati di Haur Koneng. Kalampahan ka Pasir Panjang kacida jauhna ieu teh. Meakeun waktu sapoe sapeuting kana kareta kuda. Anu jadi masalah lain ku jauhna lalampahan ka Pasir Panjang. Tapi kuring teh bingung ieu teh. Bingung ku papakian keur pararonggeng. Kangaranan minton di pangagung luhung atuh geus tangtu kudu miboga ajen nu beda. Utamana mah perkara pakaian. Ari pikeun Nyi Mimi mah kuring teh heueuh teu salempang lantaran baju Nyi Mimi mah kacida aralusna. Tah, ayeuna kuring arek tumanya ka Nyi Mimi. Na ti mana Nyai meser raksukan teh? Kitu ceuk Jang Sugih ngebrehkeun sagala rupana ka sararea, utamana mah ngeunaan pangangkir ti juragan Bupati Pasir Panjang. Lian ti eta Jang Sugih oge tumanya ngeunaan baju ka Nyi Mimi. Jang Sugih boga karep arek balanja baju anu modelna sarua kawas baju bogana Nyi Mimi. Dupi waktosna iraha Kang? Cek Ratu Arum malik tumanya ka Jang Sugih. Ari perkara waktuna mah heueuh 2 poe teh ayeuna Nyai. Walon Jang Sugih nyindekeun perkara waktuna. Kahartos ku abdi Kang, perkawis raksukan mah sanes medit masihan wartos tempatna. Namung najan bade ngagaleuh oge bakal seep ku waktos. Margi raksukan anu dianggo ku abdi tempat anu icalana kalintang tebih pisan. Kirang langkung nyeepkeun waktos saminggon kana kareta kuda. Gaduh sote abdi raksukan anu sarae kenging pangintun ti rerehan ambu. Kaleresan rerehan ambu hiji sodagar beunghar anu seueur pakayana. Ngadangu abdi sok ngaronggeng teh rerehan ambu ngaraos hawatos ka abdi. Nu antukna mah haat mang meserkeun raksukan anu sarae sareng awis pangajina. Kanggo ronggeng anu sanes mangga teh teuing angge raksukan abdi. Abdi bade masihan teu kedah digaleuh. Sadayana kabaya kagungan abdi model karatonan mung benten kelit. Kitu deui perkawis sinjangna aya sinjang rereng salaka domas, aya oge sinjang kebat lokat mala. Nengah bitis eta oge seueur kelirna. Kumaha kahoyong we eta mah. Namung perkawis sigirna mah abdi bade masihan namut hungkul. Margi sigir anu sok dianggo ku abdi sanes sigir bobodoan, sanes anu dipulas emas. Namung sigir asli anu damelna tina emas. Kitu pok-pokanana Ratu Arum, manehna ngaguar perkara baju anu dipakena. Ratu Arum tangtuna hiji ratu nu kumawasa, geus tangtu apaleun pisan perkara baju anu sok dipakena. Kangaranan awewe atuh teu mungguh ukur di manusa. Bangsa jin oge sarua kacida imeutna perkara baju mah. Ratu Arum ngareka carita ngarah teu jadi panyuriga batur. Sakabeh anu ngadengekeun caritaan Ratu Arum ukur carolohok teu boga panyangka lamun Ratu Arum boga dulur anu kacida beungharna. Sok komo basa ngadenge siger Ratu Arum anu dijieun tina emas asli mah. Sarerea ukur gogodeg geus kabayang ku balarea sabaraha atuh pihargaeunana. Nyi Iting oge sobatna nyaeta sobat Nyi Mimi kakarek apal harita lamun Amu Esin boga dulur anu jugala. Atur nuhun Nyai. Teu sawios ku akang bade digaleuh. Cek Jang Sugih ngarasa era lamun dibere kitu wae mah ku Ratu Arum. Teu kedah Kang, abdi tos heula wakca bade masihan. Raksukan anu bade dipasihkeun oge sadayana wareuteuh teu acan kantos dianggo. Mung tadi teh perkawis siger mah mung saukur bade masihan nambut. Kedah ati-ati sareng tarapti bilih ica. Kitu ceuk Ratu Arum mere kacindekan ka Jang Sugih. Nuhun Nyai, pun akang kalintang bingahna ieu teh ngadangu kasauran Nyai teh. Keun ari perkawis siger mah ku akang heueuh nu nyanakna. Lamun ical teh mah duh di mana teuing waragatna kanggo ngagentosna. Cek Jang Sugih kacida bungahna. Jang Ahmad milu cumarita. Tah, geus kadenge ku balarea lamun Nyi Mimi rek mere baju keur pararonggeng. Kuring ngahaturkeun nuhun ka Nyi Mimi nu kacida ngarojongna ka lingkung seni mapag balebat. Sakali deui hatur nuhun Nyai. Ceuk Jang Ahmad bari manggut ka Nyi Mimi. Sami-sami Kang Ahmad. Walon Ratu Arum bari imut ngagelenyu. Ronggeng anu tiluan nyalampeurkeun ka Ratu Arum Nuhun Nyai, acek teh asa ngimpi bakal boga kabaya karatonan jeung sinjang rereng salaka domas. Da anu biasa make mah iwal ti putra pangagung tereuh menak. Sakali deui hatur nuhun Nyai. Cek Nok Cicin bari ngarangkul ka Nyi Mimi, hatena kacida bungahna dibere baju anu gede pisan pangajina teh. Sami-sami acek, lingkung seni ronggeng mapak balebat anu urang sadayana. Ti mimiti diwangun dugi ka ayeuna. Ku alpukahna urang sadayana maksa teh ku para rengrengan ronggeng mapak balebat. Walon Ratu Arum sarua ngarangkul ka Nok Cicin. Nyi Entat jeung Nyi Dedah oge sarua nemrakeun kabunga hatena ka Nyi Mimi. Ke, ari kuring bakal sarua kabere kitu? Cek sinden Nyi Ratmi wehwer panona mencrong ka Ratu Arum. Kantenan atuh Acek Ratmi, sadayana ge bakal kabagean. Tema Ratu Arum bari nyerengeh seuri. Nuhun Nyai, moal teu geunyeleung ta aduh, kuring make kabaya karatonan mah. Cek Ratmi wehwer deui bari nyikikik seuri. Kocapkeun deui kayaan si Behom jeung baturna si Otang. Duanana keureureih di hiji pasir teu pati jauh ti lemur Nagrak. Duanana keureureih bari nganti mangsa peuting. Inditna ti lemur sampayan. Teu make jalan lemur tapi sasalingkeran ka nu bala. Sakapeung ngurusuk ka leuweung ngarah teu panggih jeung urang lemur. Lamun kapaksa kudu asup ka pilemuran, si Behom jeung si Otang sok nyamur jadi tukang jajaluk. Si Otang leumpang ti tukang muntang kana taktak si Behom. Panona dipeureumkeun kawas nu lolong. Marengan aya nu haat mah sok rajeun aya nu mere duit atawa kadaharan. Berkah lalampahan teh aka. Heueuh. Sajungna ti lemur sampayan nepi ka anjog ka dieu teh. Urang teu kungsi nyimpang ka warung keur ngeusi beuteung. Lantaran loba nu mere dahareun teu kurang oge nu haat mere duit. Cek si Otang bari ngelepus udud, panona nyerangkeun ka lebah lemur Nagrak. Oh sia, loba nu haat sok teh bubuhan urang jadi tukang jajaluk. Mun seug lain keur nohonan pancen mah aing mah teu sudi teuing da jadi tukang baramaen. Turun aja neulon. Manya jawara jadi kawas andar-andar, mapai lemur bari nungtun nu bonconot. Temal si Behom beungeutna jamendut. Atuh ngaranna ge keur ngalalakon. Tangtuna sakabeh cara kudu disorang. Lamun teu kitu, urang bakal pada nyuriga ku batur. Oh minggu sah, lain mikiran anu teu pararuguh sia. Pikiran mah keur mangsa peuting deulon. Kumaha carana sangkan bisa ngiwat Nyi Mimi. Lalampahan ti peuting mah atuh da kacida bedana jeung mangsa beurang. Panon si Behom muncereng ka si Otang. Nya wayah urang heueuh turun ti dieu sakira wanci tengah peuting. Dina wanci kitu mah urang lemur geus talibra. Paling ge ririwa nu masih keneh ngulayaban mah. Walon si Otang mere wewengan ka si Behom. Nah, ari nyarita teh sok suaban sia. Bisi katuliskeun dedemit. Dewek satuju tah kana omongan si lain. Ngan anu jadi kabingung teh oh eta nyaeta perkara mawana si panggal mui. Lamun digusur atawa dipanggul sok sieun katohian manten. Dewek teh boga pamikir samemeh dibawa lunta ka nu jauh ku dewek arek dibawa heula ka ieu pasir. Di dieu ku dewek rek dikokos heula. Geus dikokos masih panggal mui bakal anut. Lantaran bakal minta tanggung jawab kan ka dewek. Oh geus kitu mah bebas arek dibawa ka mana bae oge. Kitu pokna si Behom. Nepikeun rarancang ka si Otang. Puguh bae si Otang ngerasa kaget ngadenge caritaan si Behom teh. Sabab beda pisan jeung rarancang ti samemehna. Ke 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 ke. Asa teu kaharti omongan aka teh. Bet cucos kawas bujur munding. Kamari kitu, ayeuna kieu. Lamun kahayang aka kitu mah atuh sarua jeung heueuh nepakeun taleus ateu. Ngondang perkara nu bakal jadi piributeun jeung kuring. Urang sarua capena sarua ripuna tapi dina manggih kasenang aka pangheulana. Teu ah, teu bisa. Kajeun padungdung ragot tarung lah pikeun kuring mah. Geus sapuk lamun hayang ka si panggal mui kudu ngadu muncang. Pentil lagi kudu ngadu muncang heula. Ayeuna robah pamadegan. Rek langsung dikokos ti heula ku aka. Naon teh maksudna? Cik si Otang kacida amekna ka si Behom kulantaran hayang menang sorangan. Pikir atuh ku si laing, adu muncang dina kayaan peuting, geus tangtu moal kadeuleu sia teh. Si Behom mere alasan. Heeh, kuring mah apal lain perkara ngadu muncang teu katingali, tapi akal licik cilimit hayang geunah sorangan. Kieu ti kuring mah, lamun samangsa geus hasil nyiwat Nyi Mimi sarta kabawa ka dieu, kari milih. Lamun milih Nyi Mimi, duit buruh ti kirayan serenkeun kabeh, ulah anu nyesa. Kon kitu di sabalikna, lamun milih duit, wayahna Nyi Mimi pasrahkeun ka kuring. Pek geura pikiran ku aka. Pokna si Otang mere pamilih ka baturna nyaeta si Behom. Dikitukeun ku si Otang teh, si Behom ngahuleng pikirna keur nimbang-nimbang anu sakirana mata kaharti. Tapi teu lila si Behom nyarita. Di dewek yeuh ayeuna nya rek wakca saklek we ka si laing. Otang, lamun geus hasil ngiwat Nyi Mimi, kuring rek milih si Banggal Muih. Sakabeh duit rek dipasrahkeun kabeh ka si laing. Heuh kari kitu mah. Eta caritaan moal bisa dirobah atawa dibalikan deui. Cek si Otang nyatujuan kana kahayangna si Behom. Sanggeus sapuk mah duanana pating goledag kana rungkun nganti wanci mangsa peuting. Kacaturkeun deui kayaan Ratu Arum. Dina wanci mengok atawa sakira jam 3 sore, Ratu Arum keur ngajorojos ngagoreng daging kotok, ngahaja nitah meuli ka Ambu Esin. Daging kotok teh daging hayam nya. Seungit samara daging hayam tangka nyamua ngawun-ngawun matak ngahudang rasa lapar. Ambu Esin keur ngadekul ngareno samel, ari sangu jeung lalapna geus ngajagrag, kari ngadagoan daging kotok rengse di polahna. Ratu Arum popolahna tapisna keranan, teu sieun kapetel minyak atawa ngarasa panas ku seuneu hawu anu ngabebela. Jongjon bae ngagoreng daging hayam. Tapi nya kitu, teu kaur asak sok dicokotan ku Ratu Arum. Samangsa daging hayam rengse di polahna, ukur ngari satengahna deui. Naha Nyai goreng kotok teh ngari saeutik deui? Cek Ambu Esin bari nengetan daging hayam tina wadah. Nyaho Ambu, abdi ge bingung. Wah digusur ku kunti. Tema Ratu Arum teu euleum-euleum padu engap. Ambu Esin teu ngomong deui lantaran omongan Ratu Arum mah sok meneran. Kabuktian manehna kabeureuyan ku cucuk lauk sok padahal geus dicaram ku anakna. Ari kunti cacih sok sanajan teu kaciri ku panon lahir, tapi manehna keur aya di dinya si dengdang dina tangkal buah. Basa Ratu Arum ngomong teh kadengeun pisan ku kunti cacih. Teuing teuingeun Kanjeng Ratu mah, pajar uing nu ngagusur daging kotok. Rajeun harita kinawaran ukur babajegna. Nepi ka meleber kieu seungit daging kotok. Matak ngurilit kana peucit. Keun mangke peuting uing rek menta ah ka Kanjeng Ratu. Bosen hantem ngadahar wae cangkilung. Kitu cek gerenengna kunti cacih. Basa Bah Kune geus mulang ti sawahna, brak bae sarerea dalahar bangun paronyo na keranan. Ratu Arum daharna kacida segutna, mamemom kawasieun beakeun. Bah Kune jeung Ambu Esin ukur kabagian dua keureut sewang, lolobana mah ku Ratu Arum ukur ngarikeun huluna hungkul. Kabagiannya Bah Kune huluna. Dua ewang ambunya jeung Ambu Esin. Euleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan, cag urang tunda di hanjuang siang urang teuneun di haneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Insyaallah urang lajengkeun dina video nu salajengna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.